Kawitan ngaran teh siang teuing. Kunaon ieu Pak? Terus ada siang teuing bari jeung bisi aya nu bade ngaralayat ka jeung Patoni ngabring ayeuna tos ngaos. Astagfirullahaladzim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa amma sholatu sata'ajana sa'atasna. Wa amma sholatu fal faqihu yukti bisihah. Eta geus sata'ajana nya amal islamu anapun ari Islam kaya takallamu eta mangka ngabahas sal faqihu seorang ahli fikih bima dina perkara yasiwa nusah nama minhu tina Islam wa bima jeung dina perkara yasudu anu rusak nama tina Islam. Bima yasihu minhu wa bima yasudu minhu. Wa fi suruti jeung dina syarat-syaratna Islam. Walaysa yang tapi itu jeung teu ngareret si pakih fi dina Islam illa ilal lisan angin kana eta hungkul. Ieu hujah musannif anjeunna ngaargumentasian bahwa fikih teh bagian tina ilmu duniawi. Ahli fikih teh ulama fikih teh ulama dunia gitu. Ku anjeunna di argumentasian sapertos kitu. Nah, ilmu fikih maka disebut ilmu dunia. Kusabab anu dibahas ku seorang ahli fikih dina Islam dengan saeukeun nyarioskeun sah jeung ruksakna wungkul Islam. Syarat-syaratna Islam. Seorang fikih atanapi ilmu fikih teu ngabahas kecuali nu dibahasna dengan seukur seputar lisan wungkul. Wa amal qalbu anapun ari hate faqorijun mangka eta kaluar an wilayatil faqih tina wewenang seorang ahli fikih. Hate mah henteu jadi
topik pembahasan ahli fikih keluar li'ajli Rasulillah karena ngabedakeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbab suyub ka pirang-pirang ahli pedang, ahli perang atau ke ahli algojo gitu. Wasaltanah jeung pemerintahan haitsu qala nalika ngadawuh Rasulullah hala saqop ta'an qalbihi nah henteu ngabeulah anjeun an qalbihi tina hatena ieu jalma lillazi kajalma qatalan parantos ngabunuh ieu laziman kajalma takalama anu nyarioskeun siman bi kalimatil Islam kana kalimah Islam syahadat mutaziron bari jeung beralasan ieu lazi qatalat teh mutaziron bari beralasan bi annahu kana sanyanyana man takalama eta qala ngucap si man zalika kana kalimah Islam nana teh min khaufis said tina sieun pedang. Jadi aya salah sawios kapirin harita dina keur perang anjeunna geus kadesek dina perangna geus taluk geus ampun tapi ka ngucapkeun syahadat tapi ku seorang sahabat digecerek wae dikadek wae ku pedangna kagok. Nah, ada yang mengucapkan nanti sieun pedang mukul. Kita mah bersembunyi di atas merenang di atas kalimat syahadat. Hayang aman mukul gitu cek sahabat teh anu ngabunuh teh. Padahal saudara-saudara saya tajami tos bersahadat. Saur Rasulullah halas sakok ta'an qalbi nah henteu meulah anjeun kana hatena tuh gitu. Nah maneh geus meulah kana hatena sehingga nyaho bahwa ucapan eta teh ngan saukur sieun pedang mukul gitu sahabat itu. Nepi ka anjeun berpendapat bahwa eta ucapan jalma kana dua kalimat syahadat henteu bijil tina hate. Tapi bijilna tina sieun pedang mukul, nah geus dibelah hatena gitu. Terus Rasulullah naha-naha gitu. Alasan kitu henteu ditarik, henteu ditampi ku Rasulullah. Bal yahkumu balik tang hukuman sal pakil seorang pakil bisiatil Islam kana sahna Islam tak tadila disuyuk dina sahandapeun pirang-pirang pedang. Bahkan seorang pakil oge kusabab kitu gitu. Seorang pakil hukuman Islamna seseorang sok sanajan Islamna di bawah bayang-bayang pedang, di bawah ancaman pedang. Misalnya Islam dikadek misalnya. Tuluy manehna Islam tadi hukuman sah ku pikir mah. Tapi kemah teu ngamasalahkeun hatena masalah hatena ngucapkeun Islamna teh ngucapkeun kalimat syahadat teh karena pedang atau karena memang murni henteu jadi naon henteu jadi pertimbangan pikir mah hukuman Islam ketika geus ngucapkeun dua kalimat syahadat Islam eta jalma teh gitu. Ma'an nahu sarta sanyanya nasi pakih eta ya lam kuninga terang si pakih anna saep kana sanyanya pedang eta lam yaksib teu mukakeun saep lahu kasih jalma anu ngucapkeun kalimat Islam teh an niyati tina niatna si jalma si man takalama walam yadfa jeung teu bisa nolak saep an qalbihi tina hatena si man takalama atau jalma gosya watal jahli karena tutup-tutupna kebodohan wal hayrati jeung kabingung walakin nahu tetapi nasi pakih eta musyirun isyarah ala sahibi saib walakin nahu tetapi kangge nabi eta musyirun isyarah kangge nabi ala sahibi saib kanu ngabogaan pedang paina saib pamangkasanya nya pedang eta muntadun dipanjangkeun atau diasongkeun ila raqabatihi kana pundukna si jalma waliyada jeung sanyana tangan eta muntadatun dipanjangkeun ila malhi kana hartana wa hadzil kalimatu ari ieu kalimat bilisan kalawan letah eta taksimu bisa ngaraksa hadzil kalimat raqabatahu kana pundukna si jalma si kafir wa malahu jeung kana hartana si jalma madamat salagi tetep eta lahu pikeun si jalma naon raqabatun ngabogaan punduk wa malun jeung harta. Jadi maksudnya gitu. Jadi Rasulullah dina waktu sarita gitu. Dina waktu sarita nyarios berdasarkan fikih gitu. Bahwa ngabunuh seseorang
anu geus ngucapkeun 2 kalimat syahadat sok sanajan gitu. Gede kemungkinan ucapan teh karena sieun henteu bijil tina hate tetap disalahkeun ku Rasulullah. Halasaqoh tak an qalbihi. Jadi halate para buat tahdid gitu, para buat tahdid. Jadi nahan gitu, nahan teu meulah anjeun. Sakalian we beulah hatena, tingali hatena memang alasan eta teh aya henteu gitu. Jadi masalah hatena sanes sebagian fikih. Tapi fikih mah nguruskeun anggota tubuh anu dohir. Jalma ngucapkeun 2 kalimat syahadat we tulisanna salamat we hartana salamat pundukna gitu. Wazalika riyu salamat harta salamat punduk eta pidunya di dunia kan eta di dunia. Qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai masalah di akhirat mah beda deui gitu. Masalah di akhirat mah Gusti Allah mungkin nu ditinggalna eta jalma teh hatena ngucapkeun 2 kalimat syahadat teh karena sieun, karena memang murni bijil tina hate. Lamun karena sieun biarkan gitu. Keun wae bagian akhirat mah Gusti Allah anu ngahukumanana gitu. Eta mah di dunia bagian fikih. Mata disebutna fikih teh ilmu dunia. Qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umirtu diparentah kaula an uqatilan nas kana merangan jalma-jalma hatta yaqulu Rasulullah hatta yaqulu henteu hatta yashhada henteu hatta ya'taqidu hatta yaqul sehingga mengucapkeun si nas la ilaha illallah kana ucapan la ilaha illallah. Fa iza qalu di mana-mana geus ngucapkeun ieu nas ha kana la ilaha illallah ngucapkeun we wungkul teu ditambihan teu dikaidan imanan wa ihtisaban teu dikaidan mukminan teu dikaidan kunaon hatta qalu we faqad asamu teman-teman geus ngaraksa ieu nas min miti kaula dima'ahum kana darahna wa amwalahum jeung kana hartana. Hipatokanana kitu di Rasul. Lamun geus ngucap salamat we kitu teu meunang di perangan di hukuman muslim. Islam di hukuman eta jalma teh jalma Islam geus ngucapkeun la ilaha illallah. Ja'ala ngajantenkeun Kangjeng Nabi asar zalika kana tapatna madkur bidami dina darah wal mali jeung dina harta. Jadi aya pengaruh nak ngucapkeun la ilaha illallah teh kana harta jeung kana darah di dunia. Jadi selamat. Aya di akhirat kumaha? Di akhirat mah urusanna beda deui gitu. Urusanna sanes ningali masalah lisan unggul di akhirat. Wa amal akhiratu tu anapun hari akhirat eta palatan pau mangkat aya manfaat nepi di akhirat non al amwal naon al aqwal kitu nya. Naon al aqwalu pirang-pirang ucapan. Bal anwarul qulub balikta pirang-pirang cahaya hate wa asraruha jeung pirang-pirang rahasiana qulub wa ikhlasuha jeung ikhlasna qulub. Nu bermanfaat di akhirat mah lain harta tapi hate jeung kaikhlasanana hate. Walaisa lain nauzalika yumadkur anwarul qulub asrariha ikhlasuha ngabahas tentang hate tentang keikhlasan hate teh eta min panil pikir lain bagian pan fikih. Ngabahas tentang hate teh sanes bagian fikih sadeng teu bermanfaat di akhirat mah masalah bijil tina hate. Wa in hodo namun teh mah teu teuleumang ngabahas al faqih seorang ahli fikih fihi dina masalah madhkur fihi dina zalik lamun teh mah aya seorang ahli fikih ngabahas tentang hate karena mangka bukti kamalau khodo fil kalam karena mangka bukti si faqih eta kamalau khodo seperti lamun ngabahas wae si faqih fil kalam dina ilmu kalam wa jeung ilmu kedokteran teh bedana. Wakana jeung kabuktosan ieu mazkur eta kharijan kaluar an panihi tina panna si faqih. Lamun teh mah dina hiji waktu ahli fikih ngabahas tentang hate gitu. Mangka eta teh teu matak nyabarkeun bahwa ilmu fikih teh termasuk ilmu hate kan gitu. Eta mah ngabahas kadinya teh kitu mah jeung ngabahas eta teh gitu. Padahal nu disebut fikih mah lain eta.
Anggeungan sok aya ulama nu ngabahas tentang hate dina ilmu fikih eta mah teu aya bedana we saperti ahli fikih ngabahas tentang ilmu kalam, ahli fikih ngabahas tentang ilmu kedokteran. Kan teu matak nyababkeun bahwa eta teh ilmu fikih. Ilmu kalam dibahas ku seorang ahli fikih teu nyababkeun eta ilmu kalam teh jadi ilmu fikih. Ilmu kedokteran dibahas ku ahli fikih teu nyababkeun eta ilmu kedokteran teh jadi ilmu fikih. Tanya gitu deh bahwa ilmu tentang hati sok aya ulama nu ngabahas ilmu tentang hati padahal dina keur nyaritakeun pan fikih. Eta mah teu nyababkeun eta ilmu tentang hati disebut ilmu fikih. Wa kana horijan an panihi wa kana bukti ilmu madhur tina pan fikih teu jeung ilmu kalam jeung tib eta horijan kaluar an panihi tina pan. Eta mah kaluar pembahasan nu kaluar tina ilmu fikih gitu. Wa amma sholatu kebanyakan di ilmu-ilmu atau kitab-kitab fikih nu dipelajari kurang memang teu murni fikih. Hayu sok kadang-kadang koma aya dina sulam taufik mapan hayu wamin mahasil wamin mahasil teh sebenarnya eta teh lain ilmu fikih eta mah ilmu akhirat eta mah. Ilmu fikih mah anu murni ilmu tentang anggota tubuh manusia. Lamun nepi ka nyaritakeun hasud, nyaritakeun dengki, nyaritakeun ujug dina ilmu fikih, maka eta teh kaluar dina ilmu fikih. Ngan dibahas gitu. Wa amma sholatu anapun ari salat fal faqihu mangka ari seorang ahli fikih eta yukti matwakeun si faqih bisihat kana sahna salat iza ata di mana-mana ngadatangkeun si jalma bisuratil amali kana gambaran pirang-pirang amal ma'a dohiri surut serta dohir pirang-pirang syaratna. Sakumaha ilmu fikih ngabahas tentang salat. Nu dibahas na pangan saukur anggota tubuh. Ngangkatkeun leungeun, sujud, ruku gitu kan. Ma'a dohiri surut serta syarat-syarat anu dohir, buka wudu, nutup anggota bersih tina najis, bersih tina hadas, nutup anggota tubuh, nutup aurat, jeung sajabana paneta syarat-syarat anu dohir. Wa in kana lamun teh mah poho si jalma, wa in kana lamun bukti si jalma gopilan lalai fi jami'i sholati dina sakabeh salatna min awwaliha timimitina salat ila akhiriha nepi ka berakhirna salat. Tapi katungtung sholat dimimiti, tapi katungtung lalai masgulan sibuk katungkul bitapakuri kunapakuran pihisabi muamalatihi dina ngitung-ngitung muamalahna si jalma. Di awal mimiti sholat tapi katungtung teh sibuk kumikiran sapi atau mikiran orang breng tapi katungtung pisuki di pasar ila ingat takbir angin dina nalika takbir unggul misalnya inget nana teh Allahu Akbar pada aya ucapan Allahu inget ka Allah saeutik sajarelan yukti mangkapat wa hadhi salat ari salat model kieu eta latan pang teh manfaat tapi akhirat di akhirat. Garis bawahi jadikeun status kadang-kadang begitu jian status malin hal-hal untuk para ruku di status foto kalinya jadikan status kamana kaula bilisan seperti sayanya ucapan kuletah bil Islam dina agama Islam eta layan paung teu bermanfaat walakin tatapina al faqihu ari seorang fikih eta yukti matwakeun si faqih bisiha kana sah tapi cek fikih makan salat itu teh sah cek fikih ngan manfaatna di akhirat ngan manfaatna di akhirat teuing gitulah urang mah bahasana teuing mentong latan pang pilah ngan eueuh manfaatna di akhirat kitu penting mah sapeurik andina masalah manfaatna di akhirat nya duka teuing gitu henteu mastikeun sah cek ilmu fikih pasti menang aya manfaatna di akhirat teu mastikeun
Ayat nama tegasna saenyana perkara pahala anu midamel si jalma hu kana ieu mah hal eta hasil bihi ka si jalma naon imtisalu sigotil amri ngalaksanakeun segat parentahan wan qatu ajeng putus bihi kalawan ieu mah an hu ti si jalma naon al qatlu dibunuh wa ta'ziru jeung dihukum dina harti sah ceuk pikir mah kitu. Jadi tuntutan parentahan teh geus dicumponan we lamun pada malana sesuai dengan fikih. Kusatap geus dicumponan maka salamet we badana tina dibunuh. Itu kan lamun inkar kana salat kan murtad, kenang dibunuh gitu. Manehna salat, namun salatna sesuai dengan fikih geus sah. Ku ahli fikih dihukumanana. Amal husu anapun ari husu mah wa ihdarul qalbi jeung hadir hate alazi anu huwa ari madkur teh amalul akhirat amal akhirat wa bihi jeung kalawan ieu madkur tina husu jeung ihdarul qalbi yan pa'um manfaat naon al amalul dhahir amal dhahir eta la yata'arradu henteu sasalonom lahu kana ieu madkur sal paki seorang fikih. Masalah hadir hati, masalah husu dina sholat, kanu mana hadir hati jeung husu sholat justru eta nu bermanfaat jeung di akhirat mah. Pan eta teh teu dibahas ku fikih mah. Walau ta'arada lamun teh ama sasalonom si paki, maksudna ngabahas lahu kana ieu mazkur lakana tang bukti ieu pembahasan teh eta khorijan kaluar an pan ieu tina panna si paki eta pan fikih. Gening sok aya dipikir nyaritakeun husunya eta mah kaluar tina ilmu fikih pembahasanna. Henteu nyababkeun eta ilmu disebut ilmu fikih gitu. Jadi ilmu fikih mah ilmu perundang-undangan dunia gitu. Ilmu perundang-undangan di dunia. Wa amma zakatu anapun ari zakat pal pakihu mangka ari seorang ahli fikih eta yang buru ningali si fakih ilama kana perkara yang kamu anu bisa putus bihi kalawan ilma naon mutalabatu sultan pamerdi tuntutan sultan dina zakat oge di dunya mah kitu di hukuman ku ahli fikih seseorang geus ngaluarkeun zakat sehingga tuntutan ti raja tuntutan ti pamerintah kudu zakat geus terpenuhi we kitu. Hatta izam tanah sehingga di mana-mana kacegah si jamaan ada tina nyumponanana zakat pa ahoda mangka tuluy nyokot si sultan hak kana ieu zakat sa sultan si sultan kohron bari dipaksa. Hukimah dihukuman naon bi annahu sanyanya si jalma eta bariat geus bebas geus lubar naon zimatu tatanggunganana. Sok sanajan dicopot secara paksa. Tapi zakat copot we hartana. Dihukuman we teh zakat dan di dunya mah cukup pikeun hukum fikih mah gitu. Kitu teh. Sok sanajan teu niat. Wahaka jeung geus ngahikayatkeun wa hukia jeung geus dihikayatkeun naon ana Aba Yusuf janana Abu Yusuf al-Qadi anu janten qadi. Eta kana kabuktosan Abu Yusuf eta ya habu ngahibatkeun Abu Yusuf malahu kana hartana Abu Yusuf li zaujatihi ka istrina Abu Yusuf. Tong diturutan. Akhirul haul dina tungtung taun. Setiap tungtung taun teh dibikeun we harta teh ka pamajikan gitu tah. Wayas tau ibu jeung nitah ngahibatkeun deui. Ieu Aba Yusuf malaha kana hartana ieu jawajah sanggeusna jadi milik jawajah ku si jawajah teh bikeun ka anjeunana. Ieu kan jadi milik anyar-anyaran di anjeunana tah. Berarti can halal tah harta. Da kakarabieu milik na oge. Ku sabab kakarabieu milik jadi teu wajib zakat da can halal kitu. Datang diturutan dari oke. Uga sapi loba yeuh. Waktuna zakatnya dibikeun tah, mah yang zakat tah copot. Tapi ke bikeun ka bapak. Pan lepas kepemilikan teh lepas ti urang teh. Lepas. Engke pas pan jadi milik deui urang ada milik na kita karabieu jadi awal-awal engke. Awal-awal tak kituan teh sah ceuk pikir mah. Cing kituan teh sah gitu. Datang Aba Yusuf kituan. Iskoton kikituan teh karena pikeun ngagugurkeun di zakat kana zakat. Haelah teh.
Pahukia mangka dikayatkeun naon zalika ieu madkur aya nu ngalaporkeun badan kikituan teh da memang sajaman Abu Yusuf li Abi Hanifah ka Abu Hanifah dina zaman Abu Hanifah aya nu ngalaporkeun ka Abi Hanifah rahimahullah. Faqala mangka ngadawa Abi Hanifah zalika min fikhihi. Tuh zalika ari kikituan eta min fikhihi tina ilmu fikihna Abu Yusuf. Karena memang ilmu fikihna kitu, karena memang ilmu fikih mah kitu gitu. Karena memang ilmu fikih mah kitu meunang kikituan teh. Wasud sodako jeung ngabenerkeun Abu Hanifah pain nazalika mangkasanya nyana ieu madhur eta min fikih dunya tina fikih dunya. Walakin tetapi nama madharat wari madaratna ieu madhur fil akhirat di akhirat eta aqdamu leuwih gede min kulli jinayatin tina saban-saban kejahatan. Di akhirat mah beda deui hukumna jeung fikih mah teu naon-naon sehingga lamun jalma kikituan teh teu aya hukumna gitu di dunya mah mun kikituan teh ayo harta digular gilir teh arek zakat bikeun zakat bikeun tadi dunya mah teu aya hukumna anu ngalarang kikituan teh dan syarat wajibna zakat teh kan aya haul sedangkan manehanna teu acan aya haul jadi teu zakat teh teu kena naon-naon gitu menang haylah teh ngane dari di akhirat mah madarat bahkan leuwih gede madaratna daripada sakabeh kasalahan kusabab naonnya kusabab melitan bahasa orang melitan hukum gitu melitan hukum mempermainkan hukum wa mislu hadza ari umpamana ieu eta wa ari hadza eta ilmu dor ilmu anu ngamadaratkeun teh tina sawarehna eta ilmu dipake kikituan ngamadaratkeun ka urangna di akhiratnya di dunya mah nyalametkeun. Wa amal halalu anapun ari halal wal haram ari haram upal waru mangka ari api eta anil haram tina haram eta minadini tina agama. Api tina perkara haram teh eta memang bagian tina agama. Walakin tatapina al waromu ari apik eta lahu eta tatapikeun waro arba'u maratiba ari opat pirang-pirang martabat. Ngan dina apik teh aya opat martabat. Al-ula ari anu nomor kahijina eta al wara'u apik. Waro allazi yustaratu anu disyaratkeun pi adalati sahadah dina adilna jadi saksi. Dina keadilan saksi. Wara'ul adalah disebutna kata wara'us sahadah. Apik anu nyababkeun adilna seorang saksi. Wa ari ieu waro eta allazi yahruju anu mata kaluar bitarkihi kuninggalkeunana waro salin sanusi jalma an ahliyati sahadah tina ahli jadi saksi wal qada jeung hukuman wal wilayah jeung ngawalian. Eta waro anu mana lamun ditinggalkeun eta waro teh eta jalma teh dihukumanna teu adil. Kusabab teu adil teu sah jadi saksi, teu sah jadi hakim. Hukuman bisa jadi wali. Wa huwa ari waro kitu waro nomor kahiji eta al ihtiraju ngaraksa diri anil haram dhahir tina perkara haram anu dhahir. Asal eta jalma teh geus ngaraksa diri tina pangharaman anu dhahir disebut waro we. Ngan warona waro darajat nomor kahiji. Darajat anu mata ngesahkeun jadi saksi. Asalnya tu hari anu nomor kadua na eta waro sholihin warona pirang-pirang jalma anu saleh. Wa huwa ari waro sholihin ma eta atauqi minasyubuhat ngaraksa ngajauhan tina pirang-pirang pasubhatan allati yataqabalu anu ngabandingan pihadina syubhat naon al ihtimala tu pirang-pirang kemungkinan mungkin halal, mungkin haram, mungkin halal, mungkin haram gitu. Subhat tak ngaraksa diri tina perkara nu kitu, tina perkara nu subhat, lain tina perkara nu haram. Ai ngaraksa diri tina perkara nu haram ku darajat nomor kahiji geus dikudukeun. Pan ieu maningkat apik anu nomor kadua. Apikna jalma nu saleh ngaraksa diri lain tina perkara haram mungkul tapi tina anu subhat oge geus diraksa. Geus dijauhan. Qala ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kudu ninggalkeun ajeun makana perkara yuribu atawa yaribu anu matak ngaragu-ragukeun maka ka anjeun. Anu ragu-ragu tinggalkeun
ilama morok karena perkara la yuribu anu teu ngaragu-ragukeun ka norma ka anjeun cokot perkara anu teu ngaragu-ragukeun teuing teh daging kuda halal haram euy daging kuda halal bajing halal haram euy teu can nyamot teuing atuh entong tinggalkeun nya gambaranna qala ngadau wa qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al ismu hazzajul qulub ari dosa teh tahazzajul qulub napakan dina hate jadi hate dosa teh mata napakan ka urang mata natuan ngalukai kana hate urang tapi hate urang anu geus aya iman hate urang anu geus dibere geus dieusian ku ilmu ketika berbuat dosa teh hate teu nerima eta haja jul qulub hate